Jakarta versi baru. Kajena balik ngaligina ci sukamola di Haji Suryadi leres anak terke abian terke anak terkena kan negara Pak Haji Suryadi anu bager Pak Haji ka negara mana bade ka Jerman bade ka Jepang bade ka Cina Indonesia anu ba ongkosna atuh kanggo ka Jepang Pak Haji nagara anu baheula Allah Pak Haji name hiji Allah name dua Allah gara-gara Pak Haji Suryadi diri gara-gara Pak Haji Suryadi diri halangku kalau ngekoceng ngakang ngaman Bapak Haji Suryadi di anu bager ngaji hayam apa anu acuk batik anu bager kaditu agan kadil agan apa acuk batik deh mana nyeri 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 abah entok na ayah mana abong ayah lima oh lepas mana wita ayah mana di pedes mana abong ateng Bapak Haji Suryadi dei anu bager entok abdi kadi iya ket engket ari engket engket wah wera ket engket Pancasila noot engket engket adei engket engket wah wera singa seredet Pak Haji Suryadi deui jong jong tinggi